tiene sawah wae. Ay sawah. Sawah teh geus dipasrahkeun. Tapi malam kitu wae. Bingung mah. Banyak sih terus teh euy. Ditanya peting teh teh ngaji dijaga cina kalau teh hari di etak datang sa daratan sekeluarga tadi nih tapi salah ngoklo baralik dulu ini cek teh sesa-sesa nubah gelap baheulah lamunna okay. Oh, ba, taun mah itu tuh bumbu tumpeng mah dina kulkas di aroolahkeun. Dia mah kasian ubar di Ciodeng. Dia penyakitna lambung dan ayam implik-implik diimplik-implikan. Dan alhamdulillah ayam nama ya katorekan anak itu HR nama sade. Tadi mah kan nggak guru huai. Sing hari ini. Ini teh kaci odeng yang ubar kepada Arma. Nah, teh ya teh penyakit lambung, ayah implik-implikan. Non, ai kamari mah dipitati kerasa kan eta mah. Adi ge bangun aja visitasi merenang Allah tebak deui merobah. Berobat wae. Lagi jedaan. Ini jedaan henteu. Mun kana obat penyebaran. Thank you.
Tapi jika na mama ai urang kanu Pak Asep 70 deui. Beres ngalahirkeun ka beres ku bidan kegiatan.